kasep dek ningakeun ieu karaton bageur wayahna mualami. Bade ka mana ibu? Hayang mandi ka ciater ibu teh ka ieu. Banyak goblok dina jaman arime aya ciater. Ah, sia-sia. Baheula ayo nawa ciater teh teh baheula ge aya ciater. Meni dibeakeun ku sorangan eta mawa deuleuh tukang kendangna asli. Ti meeting ngigel pongawa nepi ka satria nepi ka ngigel dorna. Kulantere kendangna ge leutik abong wujudna leutik sia mah. Naha teu meunang? Lain teu meunang belegug. Coba eta sora deui. Ai batur aya kreasi anyar ti meuni ulah. Ari aya kamajuan teh. Ai batur aya kreasi inovasi nu alal anyar ti bararaeun abong kana kapiheulaan kreasi. Bararaeun ari aya kamajuan teh kitu sariri. Kenang teh kudu aya kenang gede na sia kulantere hungkul eta teh luar tina tetekon. Wah, ngagugu wae tetekon naon? Urang teh kudu kolaborasi. Kolaborasi. Peningkatan. Ayeuna mah jaman kolaborasi. Mane na ngomong luar tina cecekon, luar tina cecekon. Na baheula aya sound system. Eueuh. Membran ge beh dieu. Patomrak ge beh dieu. Apan cikolot oge baheula kudu nginung ka waktu mi bapa ka jaman. Harti na teh kudu bisa adaptasi jeung apresiasi. Ulah ngigelan calung wae atuh ngigelan jaman sakali-kali. Lain eta. Ai kana seni resep sia mah. Hayang jadi naon cita-cita maneh? Hayang jadi dalang. Hayang beunghar tina ngadalang. Hayang eueuh nu ngelehkeun. Ai sinena? Hayang make nunung. Ai sinen hayang nu hade sia mah tapi sora kitu da. Ya dengekeun ku sia jadi dalang mah deuleuh sorana ulah ngagebleg kitu menyat jadi dalang sorana leutik. Kumaha aing we acuk?
Anu penting mah payu, ngartiun jelemana. Nah, saya teh meureun da ngegebleg suara wayang. Apaan ai nu kaul mah? Teu bisa digentian ku nu sejen. Aya budak sunatan, aya bapana nu kaul. Sabab kaul mah lamun teu dilaksanakeun sok jadi mamala. Aya anu di sunatan bapana kaul hayang dipangdalangkeun ku kuring. Eta budak teu cageur di sunatanana. Da cacarekan teh. Kalah ngagedean bobogaanana teh. Tu dilaksanakeun teh dipangkaulkeun ku maneh. Ngagedean naonana? Mamasna pan di sunatan. Heeh. Ngagedean mamasna teh. Naha? Da jelemana ngagedean? Lain bareuh ku penyakit. Lain. Pan umur 3 tahun di sunatanana. Heeh. Tah, ieu mah geus umur 30 tahun diteang deui jadi gede acuh. Si goblok teh. Pan aya jelema anu tatapa puasa. Manehna teh hayang bobogaanana ngangsar nepi kana taneuh. Dijabah. Pangeran mah murah asih dijabah. Nepi kana taneuh teh bobogaanana. Heeh, manjangan. Lain suku nu monokan. Goblok teh. Aduh, ampun. Lain ai maneh teh bener teh cita-cita hayang jadi dalang ge. Oh, bare teh hidup. Loba panggilan ka maneh? Mineng dipanggil ka kantor polisi aing. Ngadalang? Lain, masih mau ke radio. Aya dalang mau ke radio. Oh. Ampun. Kudu mode ki ieu. Eut ceuk raja teh. Eut ya. Pati ka di kahareup. Tah sorana kitu. Tuluy patina teh baeuleun. Pan beda. Cingsok maneh. Eut. Hahaha. Pati ka dieu kahareup. Kaula nun Gusti. Aya pikeur saeun naon. Tuh da ngagebleg. Bae atuh nu penting mah. Loba we nu manggil ka aing. Cingsok sia. Kumaha ngadalang ieu caritana naon? Lalakon Bang-Bang Narayana. Teudeuh kasep anak king anak ibu ka dieu Raden Gatot Kaca Kapayun. Nah Bang-Bang Ra. Naon jadi Narayana jadi kana Arimi Gatot Kaca? Kumaha itu kumaha aing we lah. Ai Bang-Bang Narayana teh teteh naon? Eta teh Bang-Bang Narayana teh panu Dewanata keur ngora. Kresna keur ngora, goblok. Mun mah da aing mah yang panu. Teteh ka Citra Yuda teh lanceuk teteh. Coba. Ai Citra Yuda teh duluna Roy Martin. Duh, ampun. Duduh teuing kasep Gatot Kaca Kapayun anaking. Saha teh? Arimi. Arimi teh Ratu Pringgandani. Naon teh sadan nu geuring? Gatot Kaca anjing nya geus kana tuh. Oh, sok tong ambek goblok atuh sia teh. Aya dalang gede ambek. Atuh gede-gede amak di buruhan teu aing mah.
Ibu teh ka chef dek ningakeun ieu karaton bageur wayahna mualami. Bade ka mana ibu? Hayang mandi ka ciater ibu teh ka ieu. Manya goblok dina jaman arime aya ciater. Ah, sia-sia. Baheula ayeuna wae ciater teh teu baheula ge aya ciater. Naon ciater teh? Ciater geuning mobil aya di hirupan teh sok di ciater heula. Setater anjing nu kitu mah. Aya naon ibu mah ka ciater teh? Aduh, ka sep ibu teh sabener mah araratel dek ngeum ni ditu. Iya. Wah. Saha tah? Purba kesa teh teh. Purba kesa teh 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 adina arimi. Kitu. Acuk. Ai kukupingan teh bade ka ciater. Bener, bener purba kesa. Coba depi ka ngegebleg kitu. Anter wayahna hayang pangijeng pilot. Iya. Ngan wayahna purba kesa bejakeun ka Agus Lioban pang eta keun heula kitu bana eueuh sabeulah aya nu maok mobil kendaraan aceuk. Aduh, mang. Wah, mang lah aceuk. Aduh, Agus Lioban tutup. Aceuk. Dagus tengah pocing eta. Tobat. Duh. Aduh, tobat teh purba kesa geuning itu salaki kaula ka Kang Bima ka dieu. Kakang Bima wilujeng sumping. Arimi aing mawa belut. Bisirik nyobek. Eta Bima mawa belut. Kumaha aing mah anjing atuh cecek. Tobat. Menang tentang pipi luan cicing kumain dengekin ni lalakon air rame ya Allah lalawarang. Ya teh arimi mimitina bedrip arimi teh lalakon naon Saddam Hussein gugur. Ya goblong. Tobatui. Aduh geningan Arjuna kadia itu bagaya rayi. Kaulanun acuk. Coba Arjuna, Bima, Gatot Kaca, Purbakesa, Arimi, sagagebleg sorana kitu. Kakang Semar ka dieu, Kakang Semar. Aduh ayana ujang. Ujang ka darieu deuleuh itu geuning. Aduh geuning si Cepot ka dieu, Kakang Semar. Jang ka hareup deuleuh jang. Saha teh? Semar anjing ngeukeun. Waduh, aduh, aduh, hei, celalakun, oi. Saha teteh? Si Cepot, anjing jengekun. Waduh, acu ayah si robot, aduh. Alah, dawala, kadi dawala. Alah, ayah naon, ha. Nah, saha teteh? Dawala, garing, kadi garing. Aduh, ayah naon, anjing. Saha? Si garing. Coba. Aduh, coba cenggareng eta teh naon mun rangak gak kitu. Aduh, dunungan ieu lumayan ganas. Nya. Ganas rongeng si madu. Coba. Ya rame. Henteu, goblok teu rame eta teh. Aduh. Kulantaran ieu ceuk bapak haja teu rame ieu lalahon teh urang tamatkeun dugi ka dieu palawargi. Kaula teh sanes teu sono ka palawarga teh nanging ieu aduh bapak hajatna nyeuseuh ka abdi pajarkeun abdi teu rame tutup lawang si Gotaka.